Di Indonesia, khususnya di Jawa Barat, khususnya di Pulau Jawa, lamun eueuh para wali sanga, Masya Allah. Anu baheula nu ngamimitian nyeun pondok pesantren teh Sunan Rahmat, Ampel, diteruskeun ka dieu pondok pesantren ku para wali-wali Allah, teu kaluar tina kasalapanana. Kula inget bae ka almarhum Gus Dur, sakitunya na apeng-apengan hirup ka mancanagara, ka mana-mana, tetep baik ketika nyinggung tentang ilmu kewalian, cek manehanana pesantren jangan dimodernkan, nanti yang modern akan jadi mudirun. Gus Dur ngomong gitu, loba jasa saksi datang, bahkan dibukukan. Gitulah seorang pujangga anu nyarita nu nyahun nyana kadar keistimewaan pondok pesantren. Aang Sadili almarhum Ciberem nyana nyarita, andaikan santri berani tampil di panggung nasional jadi menteri, misalnya jadi menteri agama, menteri dan lain sebagainya, iya kabeh ge eleh. Sebenarnya pendidikan agama mah ku santri segala rupa aya di santri. Dimimiti amil jurumiyah sorop, santri mah geus di luar kepala, datang ka poho deui. Alpiyah matek johar maknun geus kabeh di luar kepalanya nama geus. Poho pikih mah geus unggal poe paslun deui, tambihun deui. Pokoknya geus santri mah ieu Aang Sadili andai kata berani jeung menguasai bahasa, moal aya tanding santri mah tentang ilmiahna. Aang Sadili nu nyarita lain dalagaan Pak. Jadi bener-bener kumanehanan geus dijajaki. Heuh naonan nu sejen mah hanya keberanian nu eueuh. Di antara keistimewaan santri kebebasan merdeka. Eueuh patula patali kos wali. Santri mah kos wali, masak jam sabaraha bae. Batur jam 2 hees jangan memasak. Eueuh suluh sendal babaturana pakai suluh. Bebas yang luar biasa santri mah geus. Teu boga beas nu mana bae pokona mah geus. Eueuh lauk atuh empang guru dipancing. Ieu keistimewaan santri mah. Nu mantak ayah Banjar almarhum di ditu geus kedalnya nu macak ayah, wahai para santri, naon nu aya kaboga ayah kalapa, buah, segala rupa rambutan termasuk lauk, geus pokona mah ka santri halal, mun balik teu kudu mentah halalna ka ayah, dihalalkeun geus ku ayah mah. Mantak mabruk elmuna. Muridna Ki Suhaimi ngejegur di ditu, Cikole ngejegur di dieu dan lain sebagainya, hampir ayah Banjar kabeh lantaran ikhlas. Ayah mah bebas jasa, Masya Allah. Nah iya bebas merdeka kehidupan santri mah luar biasa. Eueuh patula patalina naon nya nama mantak eueuh pendidikan sugan salat tahajud berjamaah cara di pondok pesantren modern. Eueuh jeung can manggih kitabna deui. Can manggih tajakeun ka Ki Daud sugan aya itu berjamaah tahajud ti peuting eueuh. Eueuh urang macaan kitab mamana ge kunaon di pondok pesantren modern aya tahajud berjamaah. Jendai coba kitabna ka dieu ku aing dibaca. Kayaknya bener apa henteu sia ngadalilna. Kunaon di pondok pesantren modern tahajud berjamaah, tapi kajeun eta nyana mah pendidikan sabodo nyana tahajud diberjamaahkeun. Balik boro-boro tahajud salat nu 5 jam teu. Tapi pondok pesantren Salafi kurang pati ibadah. Di pondokna luca leceh. Bangun teu mireung teh. Dibaca kitab tapi ngalaksanakeun henteu. Ieu santri bebas, tapi begitu datang ka imahna, boh, jadi abuya. Santri. Istimewa. Moal aya tanding santri mah geus. Ketika datang ka imah diperlukeun ku masyarakat, aya nu paeh, nu mandian, siap aing. Nu ngagali kuburan, aing siap. Ngimaman aing siap, protokol siap, ceramah siap, kakori-kori datang ke Parargat cek Haji Jaya mah siapa pantang mundur santri mah aing geus di kebon aing geus di mana mah aing salah sebenarnya ngalamun nya lagi neulah santri. Jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia santri salaf mah kieu lain di Indonesia bae. Cuman ingat Salafi kuari keur digempur di dunia sebab hiji-hijina pendidikan salaf, Islam ortodok, Islam torikoh
anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah Salafi, nu kuari di Palestina adalah Salafi, di Suriah adalah Salafi, di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Sayyid Maliki Salafi, nu kuari dilanjutkan ku putrana Salafi, di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah Salafi. Begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten, terus terang lain lalagaan saat ieu adalah Banten Salafi. Maka lamun digempur santrina, digempur kiai jeung ustadna, bahaya cek Amerika, cilaka. Maka dipaksa Jokowi harus menang, lain lalagaan kulam tanpa aya ekstrim, serius nu nyaho orang-orang tertentu. Kamari aya kiai ti Bondowoso termasuk di Jawa Timur dongeng akur kakarak 2 poe datang ka dieu naik pesawat ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal nu setengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah. Nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deui 100%. Lain lalagaan untuk menggempur Salafi. Ieu bakalna engke kok Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensyiahkan dan mengwahabikan Banten terutama, khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan jangka waktu 10 tahun nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah. Sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep Salafi mah deuk kumaha ge ngalawan bae, anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren Salafi nu paling loba ternyata Banten dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dieu ternyata paling loba pondok Salafi Banten. Cek ulama salah nganilai, meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya asal aya pondok oh ieu Salafi, asal aya pondok oh ieu Salafi, padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya mah katipu nyana ge. Tapi lain gitu, Amerika teu sembarangan, lain leutiknya, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi. Ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 memehna saminggu datang deui kiai di Jawa Timur jeung aya desa babaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan. Cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan ilu mingguan kemudian ngobrol nyana nyaritakeun bagaimana kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetep ngajawab bari seuri. Tenang cekul. Padahal hati mente. Tenang. Keur beuting kita saksina, ieu saksi, ieu saksi. Tenang cekul. Kenapa sih Pak Kiai tenang am? Enggak usah takut. Kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut yang di Bandung bae. Sakitu bae Bandung Garut ngeus sakitu. Geh, lah sabaraha persen. Lumpat ka dieu aya Persis kuari di dia di Cisoka. Aya Muhammadiyah di Cisoka, tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah. Menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu
di Jati Gintung kurang kumaha batur can boga sakola nyana geus boga sakola malah guru-guruna kuari ngaraji ka Cileuk jadi NU cek kula tenang Kiai bagaimana tenangnya di urang aya wali songo wali teu maot nu mantak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge teu nu penting zarah bae nyana hayang seperti Tajikistan hayang seperti Uzbekistan hayang seperti Afghanistan di Uzbekistan di dinya aya kuburan anak Sabandi Syihabuddin anak Sabandi Bahauddin anak Sabandi Alauddin anak Sabandi kuburana di Tajikistan eta di ditu 100% umatna Islam wargana Islam 100% tapi eueuh nu salat hiji-hiji aja eueuh masjid hiji-hiji aja ketika liwat ka kuburan Syekh Bahauddin anak Sabandi ngan syukur kieu doang hormat nyekel ka dieu berangkat deh hormat nyekel ka dieu berangkat salat tanya kitu keneh ka Imam Bukhari ketika ziarah ka Imam Bukhari urang salat di dinya teu meunang kula nanya sejarahna kunaon sampai eueuh nu salat di dinya baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu salat tembak ketika anu salat tembak bahkan pondok pesantren diberondong ditembak paraeh kabeh sampai ayeuna eueuh nu berani salat di dinya dibuka lebar-lebar ku ari besi deuk ziarah ka ditu nyana sangat senang tapi hiji cak nyana ulah salat deuk ziarah mah babacaan los baca Quran los deuk sahayuna tapi salat ulah kunaon sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu salat masyaallah ketika neuleuh di Indonesia ya Allah deuk salat bae ge los di Indonesia mah anu turun-turun salat bae datang ka ieu na bararetus oh masalah di Indonesia mah ieu keistimewaan Indonesia nu mantak kamari datang tamu orang Palestina nyana ka Indonesia ka imah kula kemudian ngobrol cak nyana Indonesia mah surga deuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi bulan ieu geus aya di orang Palestina nu datang ka imah kula ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia deuk kumaha ge kula kunjungan ka Yordan hese salat di Yordan teu ngadenge azan di Yordan Mesir nu sakitu luar biasa disebut Mesir kuno Masya Allah kotor anu luar biasa teu ngadenge suara azan masjid dikunci lain waktuna mah urang deuk ziarah ka kuburan Ki Bilal teu meunang sedangkeun kuburanna aya di juru masjid masjidna dikunci ke dibuka zuhur saat eta kami datang jam 8 maksudna bari zarah bari salat duha teu meunang cek cenah ke bae zuhur karak dibuka masjid aya waktu-waktuna di Indonesia nu nganjang balik nganjang hees di masjid bae geus pokona mah dicaringin di dieu santri gupakna di masjid bae ai salat mah teu can puguh nya ge sarua nu jelas di masjid bebas nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa khusus adalah Banten ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis nyuguhkeun kori nu gratis bahkan disumbang dan lain sebagainya menyusup terus terutama melalui pendidikan formal nah heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA kemudian ka ditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kadar-kadar Syiah jeung kadar Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika iyalah nu perlu digarisbawahi hati-hati ieu Syiah tetapi kula tetap ngajawab enggak usah bingung di urang aya wali sanga wali tidak mati senajan kukumaha ge nyana nu bergerak urang lamun eueuh wali di Banten wallahu a'lam